nandingan nahaon. Nandingan kodok sadola. Tuh sangka kejadian nepi ka kieu. Beres. Kaburu dihina. Kelain. Cing, mikir. Oh, Naon kulan? ini aing waktuna salah. Lain milik aing poe ieu mah. Oh kitu kulan. Lain pemilikeun paena. Nya jang sakitu ini tapi apa sih ini? Bingang dilahat. Tapi pada nenek gitu juga ya. Aisyah naonana panu sia. Naon? Mana naonana panu? Hah? Guruna? Ya, betul. Tapi saya sabar tapi kalau lihat Percaya ieu duit euy urang. Iya. Oi. Wah, kali musik ieu mah. Abi ulin aing mah. Kata gablek duit oge. Woi. Woi. Anjir. Buat gerakan timbangannya euy. Woi. iya. Aya eta akan deulak Gue percaya. nah begitu aing. Aduh anjing. Karena naon? Beut aing gana cai muning anjing. Perintah harta kekayaan lain yang berangkat. Atuh salah main tanah sering mah. Cara keras, benang Menta bari saru aja dipajang. Maksa gitu bari yang tipe polotot lah gitu. Woi. Aji jika bawa ayah ini keserek suka gitu. Woi. Woi. Gelo eta kokon na lebih ke refleks itu. Woi. Lebih ke gitu, lebih ke gelo juga bro. Woi. Woi. Kesempatan kain, ya, nah tuh kabecus. Woi. Kalah ngajak tuh juga bro. Kamu datang bukan? Kamu dibikin siapa? Dibikin oke. Lupa sama nanti. Tabros, kanjelang. Buat diri dah pagar doang. Kecepet berekan. Sampai pegang euy gitu. Aja. Kan? Hari baik kurang ketepet jadi. Kecepet aja. Lempeng ketepet. Ya, daripada kumaha setan. Karaos. Ada.
Mudah-mudahan. Si Haji gelembek. Modar pada beakeun sakarepmu apul lagi nih. Allah, aduh, ampun. Benang, oi. Benang. Sebelah mana? Jauh. Karena tidak. Jauh kene. Siapa tanyakan deui? Tilu tanyakan. Siapa kudunan deui dia? Dua. Jauh kene. Jauh. Lempang dia. Lempang. Ini sih kita baru home ini mah. Jande lagi sekarang. Orang mah bentar itu ngadengana. Kasaha kan hunana? Dulungan. Mana karep sia ngeun. Benang. Jauh kan? Pulang mana? Jauh kan? Pasti kain gitu. Ngeri kain. Jauh. Jauh kan? Menang sia hutang pati bayar pati hutangnya. Dipieulan. Udah kerasa kena hati. Mau dikain teh. Salah. Menuju jadi kumaha teh Aga? Dawala di kumaha dikepret. Mode kepret abdi keur ngorak kitu tah. Basa epret naon? Sudah teh udah nyaksikan. Pasang ngepret pancet. Mun ngepret pancet anu dikepret pancet anu bareuh leungeun. Mari pancetna nuju dina batu. Atuh pangiteu pami kitu mah ngepret batu. Mana kompas? Gitu wae dituluy. Ini manawi teh teu ngadangukeun. Kepret agan nya beli udang sia. Ampun Panu. Kuat. Hei. Dekeuna sia kabega mah. Neangan nu halal rezeki teh goblok. Kamana kaharap si teh. Ampun Mang. Aing teu boga alok teh imut Mang. Nah maksudna sia teh. Alah. Ampun Panu. Makan tua amak kudu. Da ambekeun bangsat oge. Sarua we kakaya. Dirupak ku bangsat meni. Alinda wala. Ayo bebarengan jeung nu lakon geuna ieu. Menang wae di segala bidang kan. Alhamdulillah Gusti, salamet euy. Ninging pusaka jaya kamulyan teh urang. Kali guna genana akal pikiran budi pamirasa perasaan ilmu jeung sajabana sehingga petik hasil kana buah jalan diri eta. Amin. Seueur rezekina gampang ibadahna ya. Atuh kapalawan di sadayana nuhun tiasa silaturahim dina dagan ayeuna. Atuh anu ngadangukeun dina radio
Wilujeng ngadangukeun kalayan wilujeng kantun hapunten tina sagar rupiah karapatan ageng simoten alih tangtos ieu garapan teh seueur lepatna batan leresna. Leres. Sakitu rupiah disingkuring ti rombongan kiri hadiah tilu pamungkasna cak Mang tinetik Singaran Sari tutup lawang sinotaka.